Masya Allah kababayang be gua lamun keur di kobong guru urang kotrak kotrok kotrak be ka masjid bajuna ge jinjet henteu kos Haji Jamal nang neriska beuh Masya Allah kabayang kukula nu kadedeleukeun datang ka ayeuna teh ya guru urang teh ya ieu bajuna teh ya kaosna barolong Masya Allah ieu teh duduhkeun ku kesederhanaan anu sangat pahala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Puji urang panjatkeun ka zat Allah Rabbul Izzati. Sholawat urang curahkeun ka haribaan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para keluarga, sahabat, tabiin, atba tabiin ila yaumil qiyamah. Nu mulia para habaib, para kiai, para tokoh masyarakat, wabil khusus keluarga besar daripada guru urang almarhum Al-Maghfur anu ku kaula sangat dihormat pisan. Kula geus janji jeung Abah Haji Nurjaya, kula mah hadir doang, tatari nama moal asup-asup acan, dek dikobong bae. Nu mantak janji moal asup tadina moal ngomong, ieu isin jasa majlisna can anggeus. Eta mantakan jelema nu tari heula asup ka dieu teu baroga ka isin. Termasuk panitia na Kiai Jamal. Lamun kula dijadikeun panitia di dieu moal daek ngomong samet ge di dieu. Kunaon isin can anggeus. Tapi insya Allah betapa luar biasa gagahna panitia urang kuari terus ngahimbau ke seluruh para alumni jeung sabajabana. Ieu mah asana ku Kiai Haji Toib besan ku lagi anggeus ieu mah. Lantaran lamun urang memperhatikan, Masya Allah, kula kamari di Tasken teu nyaho Haji Jamal ka Tasken kan, di Tasken teh ya ibu kota Uzbekistan, Jakarta na lamun di urang. Ternyata aya wali agung anu sangat luar biasa didinya, aya wali anu disebut Syekh Suhrawardi. Masya Allah luar biasa. Tapi kula bingung kok Imam Suhrawardi aya di dieu. Terus kula nyiaran, sedengkeun sanyaho kula teh ya Imam Suhrawardi pendiri daripada Thoriqoh Suhrawardiyah ieu aya di India. Ternyata Syekh ieu teh ya anu aya di India anu sangat luar biasa pendiri daripada Thoriqoh Suhrawardiyah ngabogaan murid anu sangat agung anu ngaran Syekh Sihabuddin. Kemudian Syekh Sihabuddin ngabogaan putra anu sangat pohara, dikirimlah ke wilayah Uzbekistan. Ieu di Uzbekistan nyebarkeun Thoriqoh Suhrawardiyah anu ngaran Syekh Zainuddin bin Syekh Sihabuddin. Ya Allah, hebat amat, sangat luar biasa. Begitu terus ku kula ditelusuri, ternyata ieu teh muncul di India anu ngaran akur kejeng Syekh Zainuddin. Masya Allah, Syekh Zainuddin bin Ali ieu nu sangat pohara. Kemudian boga wafatlah, boga anak teu kabeja. Kemudian lahirlah anak tadi incu, berarti ngaleungit kos Haji Jamal besok ngaleungit. Ngaleungit incu Syekh Zainuddin teh ngaleungit. Masya Allah, ku kula terus diteliti horenganan akur jeung Ki Jamal, barang dipariksa ari Ki Jamal mah aya di Marangda. Tuh Syekh Zainuddin boga incu teh pohara luar biasa. Begitu datang deui ka India belegedeg jadi ulama gede pohara, ngarana akur jeung bapak kolotna Zainuddin kan. Masya Allah, maka ieu begitu tek be nyana mengarang karya kitab anu sangat populer di dunia sampai datang ka urang ka dieu, ieulah kitab Fathul Muin karya Imam Zainuddin, cucu daripada Syekh Zainuddin bin Ali. Maka diberilah gelar Zainuddin Sani, kemunculan Zainuddin kembali. Masya Allah, alhamdulillahirabbil alamin, nyampe ka urang ieu teh. Teh ieu Syekh Zainuddin anu sok populer deui disebut Mahdum, Syekh Zainuddin Mahdum, atawa sok di populer deui Syekh Kanan Zainuddin, atawa populer deui Kanan Mahdum Zainuddin. Ieu anu sangat populer ayana di India Selatan. Beleh mana kiai eta deket Celak Jengkol. Di ieu teh India Selatan di wilayah Malebar, maka di perkampungan Ponani. Ponani lain Emponani, Ponani di wilayah India Selatan. Di dieulah Syekh Zainuddin mendirikan masjid anu sangat luar biasa. Maka ketika terjadi anu pohara, kaget saantero wilayah Malebar karena datanglah ulama besar kadinya tia Ibnu Hajar Al-Haytam, Ibnu Ziyad datang. Ternyata ia adalah guru-guruna. Waktu keur mondok Imam Ibnu Hajar teu nyahoeun ieu incu kiai gede, nyumput tawadu luar biasa. Masya Allah, percis be kos Haji Jamal tawadu luar biasa. Boga hiji ge ditongto-tongtokeun tawadu. Gusti nu agung tegas Imam Zainuddin sangat, tapi tawaduna beuh populer pohara. Tah ieulah anu ku urang dikaji kitab Fathul Muin adalah karya ulama besar muncul Imam Zainuddin bin Syihabuddin di wilayah Tashkent, di wilayah ieu teh Uzbekistan, muncul di India Imam Zainuddin cucu daripada Syekh Zainuddin bin Ali anu sangat pohara sehingga bergelar ialah mustajabu dakwah, sarua memegang toriko Suhrawardiyah. Masya Allah, nyekel toriko Suhrawardiyah. Maka Imam Zainuddin ngomongkeun murid-murid kaula anu henteu ngahijikeun ilmu fikih kejeng ilmu tasawuf, ieu moal bisa mabruk ka ilmuanana. Masya Allah, moal bisa mabruk ka ilmuanana. Hartina tetap dibere, ngan moal dibere caang anu tadi cake aspuri ngabogaan center. Dahsyat luar biasa. Tuh hadirin wal hadirat rahimakumullah, begitu terus ku kaula dibaca pergerakan Syekh Zainuddin anu sangat pohara luar biasa, pohara terus be. Masya Allah, ieu percis perjalanan ke jeung guru urang Al Maghfurlah di dia Abah Usuf. Tuh. Hadirin rahimakumullah, Syekh Zainuddin ieulah anu sangat luar biasa sehingga di wilayah Al-Malebar diangkat sebagai hakim agung. Tapi sanajan nyana sebagai hakim agung tetep be lempang suku bae nyana mah. Henteu naik mobil. Bejana baju nageh kadang-kadang jingjet make baju. Make kaos nageh kadang-kadang geus bolong kaos nageh. Akur teu jeung guru urang? Percis kan? Masya Allah kababayang be kula lamun keur dikobong guru urang koterak koterok koterak be ka masjid baju nageh jingjet. Henteu kos Haji Jamal nang neriska. Beuh, Masya Allah. Kabayang ku kula nu kadedeleukeun datang ka ayeuna teh ya, guru urang teh ya ieu bajuna teh ya kaosna barolong. Masya Allah, ieu teh duduhkeun ku kesederhanaan anu sangat parah. Cicing be di masjid ngeluk be, Masya Allah. Ieu kan akur jasa jeung muridna Kiai Jamal lamun keur kalibat hutang cicing di masjid. Akur. Ya Allah, matakan sang guru Syekh Imam Zainuddin ngomongkeun siaran sanggeusna cicing di imah ulah cicing biasa terus siaran nyaran guru anu bener-bener kolnya ieu teh ngaberesan kolbu. Sebab tadi kori orang geus ngomongkeun ieu moal aya nu salamat illa man atallaha biqalbin salim. Hanya anu kolbuna salamat. Lain illa man atallaha bifikhin azim, lain atau binahwin azim. Ketika urang diberi anugerah ku Allah ilmu nahwu hijikeun ke jeung ilmu tasawuf, ilmu fikih hijikeun jeung ilmu tasawuf, ilmu naon be hijikeun jeung ilmu tasawuf, insyaallah urang diberi berkah. Karena ketika urang terus selalu mengingat Allah bakal makin merendah diri urang, makin merendah diri urang karena urang teu aya nanaon di hareupeun Allah Subhanahu wa taala. Lamun urang kahalangan henteu ka Allah, ngukurna ka ustad-ustad, ka kiai-kiai, pasti bakal kataker bae. Urang ngomongkeun kataker si eta, kaukur si eta, akhirna kiai jadi tukang ukur. Jelas? Atau sarua jeung calo berarti kan? Tah ieu lamun kiai nu sok naker-naker ngukur-ngukur kaelmuan batur, ieu kiai calo berarti. Mantakan yuk murid daripada guru urang almaghfurlah, ieu lain tipikal calo, lain tipikal tukang ukur. Urang nuturkeun guru urang semakin menunduk di hareupeun Allah Subhanahu wa taala. Sang guru urang di dieu sanggeusna istiqomah mencari guru mursyid, terus kasababaraha kiai datang moal dibejaan. Kula nyaho hiji-hijina nu pernah didatangan ku guru urang almaghfurlah. Kemudian sampailah ka Cilongok ka abah kaula. Set kakarak datang langsung digerokeun ku abah kaula, sup sia mah ulah ka dieu. Ka ditu sia mah ka Cidahu. Berangkat ulah ka dieu sia mah, lain bagianana ka ditu ka Cidahu. Geus berangkat tak guru urang almaghfurlah di dieu ka Cidahu teh ya, ieu atas parentah almaghfurlah abah sepuh di ditu. Set mantakan terus datang ka maotna ngahadam di ditu di Cidahu. Sanajan mabrur jeung sanajan masyhur guru urang di Cidahu almaghfurlah Abuya Dimyati, ieu dina thariqah Saziliyah, tapi mere ka guru urang mah di dieu lain Saziliyah, Qadiriyah wa Naqsabandiyah. Kunaon perintah di Cilongok eueuh nu nyaho kan cirina ye, Masya Allah, ieu lamun hawalan teh sok aya hawalan tek be dikirim be mencit hayam, kemudian terus diwekeun ka santri hawalan. Kula sok dikiriman ulah bebeja ka sasaha nya hawalan. Tah Sagede al-magfurlah di dieu guru urang gede luar biasa nyekel thoriqoh na Qadiriyah Naksabandiyah di Abuya Cidaku pohara luar biasa ngayakeun haolana susumputan ari Ki Jamal beu Masya Allah aing deuk manakiban aing deuk haolan pohara luar biasa ngaca ka guru urang di dieu. Jelas jelas mantakan ieu lah ulah sampai surem urang teh ya. Yuk senterkeun ku urang teh ya melalui urang siaran senterna seperti guru urang di dieu al-makfurlah mencari guru teh terus ampleng-amplengan datang ka sampai dituduhkeun ulah ka mamana sia mah ka ditu nyahueun di ditu di Cidahuna mantakan ieu lah nyekel Qadiriyah wa Naksabandiyah. Ulah nyaho murid daripada guru urang al-magfurlah di dieu nu diturunan thoriqoh Qadiriyah Naksabandiyah. Aya nu jelas lain Ki Jamal. Nu jelas lain Ki Jamal. Murid dicaringin di dieu anu boga thoriqoh Qadiriyah Naksabandiyah langsung ti guru urang di dieu ieu teh ya al-magfurlah kula nyaho kiaina si A si B na nyaho kula. Masya Allah hadirin wal hadirat rahimakumullah mantakan ieu lah pergerakan ti dieu akur di ditu kejeung ieu teh pengarang karya kitab Fathul Muin Zainuddin anu disebut Zainuddin Sani. Mudah-mudahan mustajabu dakwah di dieu pun mustajabu dakwah, mudah-mudahan terus Imam Zainuddin baheula berdoa dan berdoa insya Allah sampai ka dieu muncul kembali para ulama-ulama seperti guru urang al-maghfurlah. Amin ya Allah ya Rabbal amin ya Allah ya Rabbal alamin. Insya Allah guru urang bakal melahirkan terus cucu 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 cucuna keturunanana ieu mustajabu dakwah anu dimabrukeun elmuna ku Allah Subhanahu wa taala. Insya Allah bakal muncul kembali anu seperti Zainuddin Sani, kemunculan Zainuddin Salis, kemunculan Zainuddin Robe sampai terus be ieu sampai datang ka ayeuna di wilayah Fonani ieu henteu pernah terputus daripada keturunan itu. Insya Allah keturunan guru urang pun moal terputus dimunculkan ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang kabehan kabeleteran ilmu daripada guru urang amin sehingga dibere kamabrukan jeung kamangfaatan ilmu. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Tah ieu lah anu di wilayah dataran daripada India terus kabeleh dina Gujarat, kemudian ieu teh benua benua India anu nyambung kana benua anu sampai ka Madura ieu teh Samudra Pasai. Nyampe lah ka urang di Aceh, ti Aceh terus ka Palembang, ti Palembang datang ka ayeuna ieu Imam Zainuddin Al-Malebari diperkirakan lahir tahun abad ke-8 8 Hijriah. Geus berarti wari tahun 1400-an berarti geus 600 tahun, geus genep abad seiring kejeng lahirna Wali Songo di urang. Mudah-mudahan urang kabehan kaberkahan ku para wali-wali Allah, ku para guru-guru urang. Mudah-mudahan kembali terus dimunculkan para ulama-ulama. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ketika terus urang diperhatikan sang junjunan alam ngomongkeun ana Madinatul ilmi wa aliyun babuha. Betapa pohara luar biasa ucapan sang junjunan ketika khalifah kaopat Sayyidina Ali karramallahu wajah ieu ibu kota di Madinatul Munawwaroh dipindahkan ke wilayah Irak. Ternyata Irak dikelilingi oleh 8 negara. Maka ieu Islam terus berjalan ke berbagai, kabeuleh ditu ke Eropa sampai terus ke Afrika, kabeuleh dieuna terus ke Asia menurun melalui jalur Sutra ti Iran, kemudian ieu teh Turkmenistan, kemudian Uzbekistan, kemudian Kirgistan. Kirgistan adalah wilayah dataran Cina, kemudian Gujarat ieu geus masuk wilayah India, sampailah datang ka urang ka Pulau Jawa. Alhamdulillahirabbil alamin. Tapi kehendak Allah anu sangat luar biasa, per 700 tahun Baheula muncul Iskandar Zulkarnain. Sanggeusna Iskandar Zulkarnain 700 tahun lahirlah sang junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian setelah lahir Kangjeng Rasul, Islam di jalur sutra ieu teh dihancurkeun ku bangsa Mongolia. Maka lahirlah sang pejuang anu sangat luar biasa, Timur Leng atau Amir Timur anu sangat dahsyat, kembali membangkitkan keislaman anu sangat pohara, dilanjut ku cucuna Ulug Beg. Tapi nasib kembali di wilayah jalur sutra dihancurkan ieu teh ku Uni Soviet, sehingga seluruh pondok pesantren dibantai, dihancurkan, masjid-masjid dihancurkan, datang ke ulama kiai dibunuh. Di Uzbekistan aya gunung ini disebut Jabal Ulama, disitulah dibantaina para ulama-ulama, sehingga wilayah anu baheula melahirkan waliyun min auliyaillah, kutubul aulia, wilayah anu melahirkan sang ulama besar, datang ke ieu dua generasi bodoh, tidak bisa membaca Al-Quranul Karim. Geus eueuh terus. Masya Allah, sang junjunan alam mengucapkan pejuang Islam bakal dibela di wilayah dataran timur. Seluruh ulama jeung para wali ngaistihorohan timur ia adalah Indonesia saat ayeuna. Masya Allah, ternyata seluruh dunia kuari berkabung kehilangan para ulama-ulama. Jejak-jejak daripada ulama-ulama salaf sudah dibantai dan dihanguskan. Nu masih aya kuari hanya di Indonesia. Masya Allah, urang kabehan bersyukur alhamdulillahirabbil alamin. Kula nu mantak ngomong kos kieu, nu ngawal kula kamari menembus 4 negara itu adalah tentara rahasia Rusia. Tentara rahasia Rusia, Syekh Sodik bin Syekh Yusuf, 5 tahun katukang wafat di wilayah Uzbekistan. Ia adalah ulama besar di Kirgistan sampai datang ke ieu teh Eropa, eueuh nu teu berguru kadinya. Ketika dek dibunuh, Putin memerintahkan supaya menyelamatkan Syekh Sodik bin Syekh Yusuf, maka di pasukan khusus ieu teh jang nyalametkeun, nu mimpina penyelamat, tim penyelamat ieu adalah Pak Kahroman anu mengawal kamari kaula. Masya Allah, ketika kaula nyeritakeun tentang pondok pesantren di Indonesia, wabil khusus di Pulau Jawa, wabil khusus di Banten, ieu langsung Pak Kahroman menelepon daripada Presiden Turki Erdogan dan Presiden YTA Rusia Putin. Sangat luar biasa. Ulah loba ulah gandeng, urang bae nu nyaho Putin ieu dirahasiakeun seorang muslim tulen, istrina adalah seorang muslim dari Uzbekistan. Tah ieu sehingga anu sangat pohara kula ngajelaskeun sejarah-sejarah anu aya di Indonesia, bil khusus di Banten. Tertarik Erdogan ke jeung Putin mengundang kaula pada saat itu supaya datang untuk ngajelaskeun tentang sejarah karena ndek dikembalikan ieu karena hilang. Nah, di dunia tinggal aya di urang, maka yuk pertahankeun pondok-pondok pesantren, pertahankan pondok-pondok pesantren. Erdogan kuari ieu adalah penanggung jawab pembangunan seluruh masjid-masjid, pondok-pondok pesantren, jeung ieu makam-makam para wali-wali Allah Subhanahu wa taala anu didukung ku Putin. Ngomongna tidak akan kembali kemajuan Islam kalau ini makam para wali-wali dibiarkan. Matakan yuk urang hirupkeun deui makam para wali-wali, hirupkeun deui majelis-majelis taklim, hirupkeun deui pondok-pondok pesantren. Ieu Masya Allah, alhamdulillahirabbil alamin, masih loba keneh nu dirahasiakeun anu sangat pohara. Ja urang mah kuari bahasa Sunda ieu moal nyararaho tah ieu, karena ieu adalah tentara rahasia anu sangat luar biasa. Bakal aya kunjungan-kunjungan untuk kembali meneliti, ialah anu disebut perjuangkan Islam di dunia. Bakal naku urang hanya di dunia pesantren salaf tinggal aya di urang kuar. Alhamdulillahirabbil, seluruh jalur sudah hilang pesantren salaf. Padahal lahirna pesantren salaf ieu kabeh ti ditu. Di Irak sudah tidak ada pesantren salaf, apalagi di Iran. Iran seluruh ulama-ulama anu di luar daripada Syiah dihancurkan. Masya Allah, kulam ngalengis ketika neule makam Imam Ghazali, nyana alasana hancur oleh gempa. Ketika kaula ningali makam Imam Muslim sudah rata, tidak ada bekas, hanya di dieulah dulu Imam Muslim dimakamkan, geus eueuh tunggul-tunggulna acan. Mereka beralasan dihancurkan oleh bangsa Mongol. Geus teu alalakur nu ieu ku gempa, nu ieu ku Mongol, nu ieu ku macam-macam, padahal mah ku nyarana dihancurkeunana. Masya Allah, maka mudah-mudahan wari pergerakan daripada Pak Kahroman kejeng Erdogan kejeng Putin ingin kembali membangun seluruh ulama-ulama di dunia. Urang doakeun mudah-mudahan ieu cita-cita terwujud, amin ya Allah ya Robbal alamin. Insyaallah urang ke jaga sugan sugan ku Allah di nasibkeun urang bisa ziarah ke Imam Zainuddin Al-Malebar di wilayah Malebar, India Selatan, di perkampungan Fonani, di pinggir masjid itulah Imam Zainuddin disemayamkan. Masya Allah, ieu bakal akur perjalanan kejeng akhlakul karimahna kejeng guru urang al-maghfurlah di dieu. Mudah-mudahan urang kabehan kabeteran ku kaberkahanana, amin ya Allah ya Robbal alamin. Dicukupkeun sakieu, mudah-mudahan aya manfaatna, mudah-mudahan aya barokahna, mudah-mudahan urang dibere bagian ku Allah Subhanahu wa taala, urang bisa membentengi kolbu urang sehingga kolbu kabentengi melalui mengingat Allah Subhanahu wa taala. Bibarakati umil Quran, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma ya Allah, Allahumma anfa'na ya Allah bima 'allamtana, Allahumma anfa'na ya Allah bima 'allamtana, warzuqna ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiba wa fahman sofiya, bibarakati syekhina al-mujiz al-maghfurlah Abah Usuf bin Umana. Allahumma anfa'na ya Allah bima 'allamtana, warzuqna ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiba wa fahman sofiya. Allahumma hdina siratal mustaqim, Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wa siddiqin wa syuhada'i wa shalihin, wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Salli wa sallim ala jami'il anbiya wal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu iyyakum ajmain, wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.